Manusia Sunda neangan jalan, karya Ajib Rosidi. Manusia Sunda neangan jalan, hirup anyar anu endah, hirup endah nu can karampa, tapi pasti bakal dating. Tata lawas daya tempat keur anjeunna, najan alus teu kapake. Manusia Sunda ngalelebah poe engke, adat lawas geu di ruang anu anyar can kateang. Satengahing jalan sagala dirampa, unggal barang diajaran, kurasa dipake ku hate. Henteu pagah henteu udar, mun baheula aya tatangga hilang, liap padaneang. Aya orok di jarian, jadi catur euy si lembur. Aya parawan mandeang, unggal mojang kaisinan. Bungah deungeun bungah kuring, sedih kuring dibantuan. Kiwari, nulian tilar, teu jadi soal. Bayi di ruang, teu aneh. Can rimbitin, geus orokan. Teu kudu eurak. Seuang-seuangan, mantuan jadi jasa nu wajib dibayar. Artinya, manusia Sunda mencari jalan. Hidup baru yang indah, hidup indah yang belum teraba, namun pasti akan datang. Tidak lama, tiada tempat bagi kini. Meski baik tak terpakai, manusia Sunda mengira-ngira hari nanti. Adat lama sudah dikubur, yang baru belum ketemu. Di tengah perjalanan, semua diraba. Semua benda dicoba, dirasa dengan rasa. Dikenakan pada hati, tiada erat pun tiada lepas. Kalau dahulu ada tetangga meninggal, orang-orang datang melawat. Ada bayi di tempat sampah, jadi buah bibir orang sekampung. Ada gadis bunting, semua darah mendapat malu. Suka orang lain adalah sukanya sendiri. Duka hati dibantu orang. Kini, yang lain meninggal, tak jadi soal. Bayi dikubur, tiada aneh. Belum nikah beranak, tak usah malu. Sendiri-sendiri, pembantu adalah jasa